hari ini orang berpikir tentang tauhid naon ya? Tauhid am, tauhid khos atau tauhid rasulawas. Itu kepentingan tilu-tiluna tauhid punya kepentingan yang sama. Tauhid am penting, tauhid khos penting, tauhid rasulawas penting. Ulah kena-kena leh tauhid am rumit. Kudu ngapalkeun dalil sakali rupa. Sulah mulai tauhid. Lamun ayeuna urang ngagali tauhid am atawa tauhid khos, henteu ngorek sila tauhid am engkena. Di mana urang ketemu jeung tauhid am teh semacam berenturan antara penerangan ilmu tauhid khos jeung tauhid am. Lamun urang teu ngagali dua-duanana seperti benturan. Cara dina torikot ayat torikot am ayat torikot khos. Biasana torikot am henteu mempermasalahkeun teuing seperti mempermasalahkan urusan rabitoh keilmuan, rabitoh keturunan, rabitoh keguruan. Tepati difokuskeun kadinya. Pentingna ari tauhid amma ari torikot amma carikan guru mursid, orang cicing di bawah aturan guru mursid, jalan wenya babarengan jeung guru menuju ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tangkeli lalila guru ge ditunda nya. Ilahnya jeung Allah wungkul babarengan teh. Mesti bareng jeung guru deui. Dina awalna mah dina kitab-kitab tasawuf aya kebolehan lamun urang keur wirid, urang keur dikir ngabayangkeun di samping kanan urang seakan-akan ada guru. Urang keur wirid antunya. Urang ayeuna keur ngawirid hiji Nawawi upama mah. Atawa keur ngawirid Rubi'ni upamana. Urang keur ngawirid teh boleh. Urang teh ngabayangkeun aya guru digigirin. Takut tauhid am itu teu pati dikoreksi deui. Naon sababna sok bisi lamun urang ayeuna keur wirid ngabayangkeun guru tuluy anu maksudna supaya guru eta nganter ludeung ka urang pikeun usul ka Gusti Allah Taala. Sab diyakini guru eta teh guru anu mursid. Sababiah kamursidanana urang menta tolong pikeun dianter ludeung usul ka Gusti Allah Taala ku guru. Tapi sagedengan eta lamun ayeuna boga itikad guru eta ngabogaan tapakawe malah jadi musyrik, maka ku tauhid am teu pati dianjurkeun. Cara kitu tauhid khos eta ngagunakeun seperti kitu, tapi memang diomat-omatkeun kade musyrik, kade musyrik kitu nya. Tauhid khos mah biasana ima Qadirianak Sabandia, Saidilia, Wahidia, Sataria atau Satoria kitu nya. Kholidia seueurnya untuk tauhid eta tariqat khos eta mah tauhid khos mah hiji dina rabitoh keguruan. Lamun disebutkan penatik mah penatik, lamun urang ayeuna ibadah dina rabitoh keguruan teu dugi ka Rasulullah, urang ngaguru ka hiji guru, guru urang guruna anu, guruna anu, guruna anu, terus nepi ka Rasulullah guru na teh. Talamun teu kitu ibadahna moal aya nu nanggung jawab keur nyampaikeun ka Gusti Allah Taala. Amun teu mapai guru kitu teh. Sehingga mengklaim atau ngakukeun si jami anu ngalaksanakeun tariqat khos terus melalui rabito keguruan, lamun ayeuna di atas manehna teh upamana ka 50 ka Rasulullah teh. Ti Rasulullah ka anu ka anu ka anu ka anu ku guru anu guru anu guru anu nepi ka saya anu nepi ka manehna tah di atas urang teh atau guru urang teh ka 50 upamana ti Rasulullah, mengklaim urang teh
turunan kalima puluh hiji di Rasulullah tentang keilmuan. Aku gitu. Kalau mentek itu, ibadahnya sia-sia cerita. Itu ayahnya namun dina tauhid amat seperti gitu. Dina tarikot am saha anu ngagaduhan tarikot hos suur termasuk anu ngarang kitab Al-Hikam Ibnu Athaillah anu berguru ka Yakut Al-Arsi jeung Abu Abbas Al-Mursi. Abu Abbas Al-Mursi sareng Yakut Al-Arsi berguru ka Syekh Sadili. Jadi Abu Ibnu Athaillah cucu dina keilmuannya dina rabitu keilmuan cucuna Syekh Sadili. Muridna Abu Abbas Al-Mursi atau Yakut Al-Arsi Abu Al-Mursi muridna deui Ibnu Athaillah. Ibnu Athaillah dina kitab Hikamna oge atau dina Latul Minan atau dina Tajul Urus Pintah di Binupus henteu ngatur tentang rabitoh keguruan dengan menemukan orangnya ka seseorang anu ngagaduhan torikotna torikot hos sadiliyah ditanya ku muridna seh ari seh guru torikotna torikot naon torikot kami ngaji padahal masyhur eta seh teh ngagaduhan torikotna torikot sadiliyah tapi walerana kitu torekat kaulama ngaji artina bari torekot hos atau torekot am kudu ngaji lamun teu ngaji mah ngagaranya dina torekot hos aya tahapan murokobah pil kaos pamana